Urang mah paling hewa ngabatur jeung awewe, ari jajan bareng, ulin bareng, ngabaso bareng. Ari sare hayang misa. Oh, no, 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 no. Urang ge sarua. Paling keuheul ngabatur jeung awewe. Ulin bareng, ngabaso bareng, jajan bareng. Nah, hari diajak mandi bareng embung sia teh. Kan orang best friend urang anjing sia teh. Mah goblok teh mandi. Urang mah sok hewa ka babaturan anu sok mintaan rokok. Giliran rokok manehna sok dikantongan wae. No, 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 no. Keseleun. Ya urang mah sok ewa ka babaturan anu sok nanya kieu, "Wa, boga pulsa henteu? Wa, boga udut henteu? Wa, boga kopi henteu?" Ari dijawab ku urang emang kunaon? Eh, malah ngajawab sarua. Oh, no, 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 no. Urang mah paling hewa ka babaturan ari nu loba duit di deukeutan. Ari nu teu boga duit di jauhan. Boro-boro ditanya. Hih. Kepret nu paling kepret nu paling. Urang mah sok ewa ka babaturan anu geus lila teu panggih. Pas panggih teh ngomong kieu. "Jo, ente jadi goreng amat." Oh, no, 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 no. Goblok sia, aing teh ganteng. Cek indung aing kitu ge sia teh. Tinggali aing meuni imut. Urang mah sok hewa ka babaturan anu sok meakeun kopi, meakeun udut. Ari geus beak mah. Balik weh. Oh, no, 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 no. Goblok. Emang aing warkop. Tah, ieu mah babaturan urang anu bager. Mere awewe ka urang. Mere nomerna. Diantar ka imahna. Dikenalkeun. Ari pas bobogohan jeung si kunyukna. Oh, no, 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 no. Goblok sia teh. Kena-kena kehe babaturan sebel sia. Urang mah paling hewa ka babaturan lamun minjem motor sok ngomong kieu ye. Pom bensinan. Pas dicek ku urang. Emang bener sih bensinan. Oh, no, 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 no. Aduh, gitu mah teu jadi. Urang mah paling hewa ka babaturan lamun keur teu boga duit. Jol deui, meni nyarolokan kana mata. Ari keur boga duit, meni sok taraya kabar. Teuing ka mana, teuing paeh, teuing hirup. Ieu lah. Tah, eta barudak contoh babaturan anu anu pikesebeleun, pikeuheuleun. Pikeuheuleun lah. Lamun anu ngerasa babaturan juga gitu, pasti komentar, pasti loba anu komentar itu. Pasti. Nah, komen we di handap aing ari bisi ngarasa mah gitu. Bagikeun linkna cenah narepoeun. Sugan eling. Benar. Sugan eling. Sekian wae ti urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Wabarakatuh.